Enggoning yang harepan peting bagantina tahun, sajumlah ing padagang areng di Kabupaten Bandung Marema. Pangnak itu, masyarakat rea anu marapag meting bagantina tahun, ngaliwatan kegiatan bala kecerakan kawas meulem hayam, meulem lauk, meulem jagung jeung sajabana. Goning nyaharepan peting bagantina tahun 2018 ka 2018 sajumlah ing nu dagang areng di Kabupaten Bandung Tembong Marema. Kawas nu karandapan ku Haji Enden anu leukeun nyeunan areng di Kampung Stasion Kecamatan Banjaran Kabupaten Bandung. Dirina geus dagang areng saprak tahun 80. Dirina ngajual areng sakeresek 3.000 anu leutik tur 5.000 pikeun areng dina keresek gede. Dina poe biasa dirina bisa ngajual 3 tepi ka 4 karung. Tapi nalika mapag peuting bagantina tahun, dirina bisa ngajual 15 tepi ka 20 karung. Alhamdulillah, Bapak icalan areng gitunya. Aya tingkatan. Tingkatan. Ya lah. Biasa berapa tuh, Pak? Areng teh dugi ka 15 karung, 20 karung. Kalau tahun baru? Tahun baru. Kalau hari-hari biasa? Hari-hari biasa, aja biasa lah. Berapa karung? Paling lah, 4 karung. Menyaliar areng di erong bakal beki ngejawel tilu poesa memeh peting bagantina tahun. Lianti sajumlah ing rumah makan, mapag tahun anyar mah warga rea anu marili areng pikeun curak-curak bala kecerakan, kawas nyate, ngabakakak, meulem jagong, meulem lauk jeung sajabana. Bisa gedengen ngejauhna jumlah oplah arang anu ditatahkeun, dirina masih ngarahu balukar arang langkana bahan baku kai suluh pikeun yen arang. Rezitia Prasaja, Bandung TV.